Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Naf'an mubarakan lana walidinika walinasi ajma'in. Allahumma ighfir lahum warhamhum khususan ila mu'allif hadzal kitab wa ila muassis hadzal ma'had al-mukhtariyah wa ila man wasala min jihadi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tanbihun di Bismillahirrahmanirrahim. Nulis efekna kirang. Tanbihun ari ieu eta hiji pepeling. Qala parantos nyarios saha Al-Qurtubi fi kitabin nikahi dina kitab tentang nikah min syarhihi dina syarahna itu kitabin nikah lil imami Muslim karyana atanapi kagungan Imam Muslim. Nyarios makana perkara naso nu parantos ngahnas itu Imam Muslim hukana itu umat. Wama jeung ari perkara dalat anu nuduhkeun alaihi kana itu umat naon al ahaditsu pirang-pirang hadis min arjiatin nikahi tina kautamaan atau kaunggulan nikah ae wa afdaliyatihi tegasna jeung kaunggulan nikah huwa ari itu mah ahadul qaulaini eta salah sahijina tina dua kaul wa hada jeung ari ieu arjiatun nikah hina kana eta di mana-mana bukti itu mah pinisai di pirang-pirang awewe naon al muawanatu ngabantu nulungan ala dini kana urusan agama wa dunya jeung urusan dunia wakilatu takallupi jeung saeutikna merdih kasalaki wasafaqatu jeung mikanya alal auladi ka pirang-pirang budak. Ieu teh mangrupikeun hiji pepeling kangge nutos rumah tangga karena ieu kitab Qurratul Uyun teh tentang atanapi khazanah kitab kuning tentang panduan rumah tangga jeung nyaritakeun tentang seks islami, seks syariah meureun lah kitu nya. Seks islami termasuk nyaritakeun tentang kautamaan nikah jeung milih jodoh, tuluy tata krama hubungan, bahkan posisi mekrek nu terbaik nu kumaha. Jadi aya posisi mekrek terbaik itu seperti apa? Aya eta teh. Urang mah siga nu heureuy nya, ternyata aya ku toh asa gendut toh. Tos mekrek. Nah, kacariosan Syekh Qurtubi dina kitab nikah tina sarahna karyana Imam Muslim bahwa di antawisna aya nuduhkeun
pirang-pirang hadis tina nyarioskeun tentang kaunggulan kautamaan nikah. Ya, nyarioskeun tentang kaunggulan kautamaan nikah. Nah, di antara kaunggulan keistimewaan berumah tangga sabada nikahna jalmi teh nyaeta al-muawanatu ala dini wa dunya. Di antarana di mana-mana nu jadi pamajikan geus daek mantuan kanu jadi salakina. Ngabantu kanu jadi salakina dina urusan agama atawa dina urusan dunia. Nah, berarti urusan dunia urusan usaha, urusan naon wae hal nu berkaitan jeung duniawi. Urusan agama nya kitu deui nu ngamantuan nu jadi salakina, salakina rek ngaji geus disiapkeun kitu tah. Eta teh kalebet kana kaistimewaan kautamaan dina nikah. Mata kamari dibahas di antara tanda-tanda ciri wanita solihah, istri solihah itu tu'inu zaujaha ilal akhirah, nu mantuan kanu jadi salakina, mantuan migawe kana pagawean amal soleh, amal pi akhiratin. Hiji, dua, wakilatu takalupi, saeutik nak merdih kanu jadi salaki, ulah loba teuing pamenta ka salaki teh. Artina lain berarti ulah mentakan nu jadi salaki ngan tingali kemampuan nu jadi salaki, sabab kemampuan nu jadi salaki teh beda-beda. Nu katiluna wasafaqatu alal auladi, mikanya kanu jadi budak. Sabab sakumaha disanggemkeun akrimul aulada, kudu ngabagiakeun, kudu ngabungakeun kanu jadi budak. Ngabungakeun nu jadi budak teh ibadah. Sementara ari ibadah ngiparatan kana dosa, matak ngabungahkeun budak teh ngiparatan kana dosa gitu. Isuk pageto atawa nu geus gadung murang kali, tang ngabagiakeun murang kali teh eta teh ngiparatan dosa urang. Karena urang hayang boga budak, nalika urang boga budak bungah. Begitu boga budak bungah, maka nalika ngurus budak oge kudu ngabagiakeunana. Wa amma fi hadhil azminati, jeung anapun ari dina ieu pirang-pirang zaman, fanaudu maka nyuhungkeun pangriksa abdi sadayana billahi ka Gusti Allah, minasyaitoni tina setan, wa minan niswani jeung ti pirang-pirang awewe. Fa wallahi maka demi Allah alladzi anu la ilaha nu teu aya di pangeran eta tetep illa huwa kajaba Gusti Allah, laqad halal tayakinnya ta halal alias menang asa ngagendrung nulis naon al azubatu lelengohan, naon atuh menjomlo, wal uzlatu jeung menghindar, bal balikta wayata ayanu jeung tangtu naon al piroru kabur, min huna tina itu niswan pirang-pirang awewe, wala haula jeung teu aya daya upaya eta tetep, wala kuwata jeung teu aya kakuatan eta tetep, illa billahi angin ku pitulung Gusti Allah. Kieu dina kondisi situasi zaman kiwari nyuhungkeun pangriksa abdi sadayana ka Gusti Allah tina godaan setan jeung tina godaan pirang-pirang awewe. Maka dia disangemkeun menang teu nanaon, menjomlo alias lelengohan atawa menghindar ti awewe, bahkan bahasa ge wayata ayanu alpiroru minhuna, kabur ti awewe teh amung we. Setan mah lamun aya awewe teh teu mangkreng acan. Ngan lamun aya lalaki kakarek. Ieu si Idris seuri euy. Idris. Tapi pernyataan ieu, redaksi ieu teh engke dipayun aya gambaran anu kumaha meunang ngajomlo alias lelengohan alias mun ceuk kasana mah mung kawin urang moal ka kawin. Kan di sisi lain kamari dibahas ulah sieun di mana rek naon? Kawin, rek nikah.
ulah ngarasasieun fakir. Kan ini seolah-olah bertolak belakang. Di sisi lain ulah ngarasasieun berarti dianjurkan karena boga tujuan anu mulia rek ngalobakeun umat Kangjeng Nabi. Tapi di sisi lain dimenangkan. Nah gambaranna kumaha teh dipayun aya. Waya dulu jeung nuduhkeun lahu kana ieu firor naon ma perkara fi awarifil ma'arifi nu aya dina kitab awarifil ma'arif lil imami Suhrawardi karyana Imam Suhrawardi an Abdillah ibni Mas'udin nu katam piti Abdillah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu amin qala parantos nyarios Abdullah bin Mas'ud qala ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layak tianna alan nasi kana lapad layak tianna alan nasi layak tianna yakin bakal datang alan nasi ka jalma-jalma naon zamanun hiji zaman layas lamu anu teu bisa salamet lidhi dinin pikeun anu ngabogaan agama naon dinuhu agamana itu didin ilaman kajaba jalma faro anu kabur itu man min qaryatin ti hiji kampung ila qaryatin ka kampung nu sejen wa min sahikin jeung ti puncak gunung ila sahikin ka puncak gunung nu sejen wa min juhrin jeung ti hiji liang ila juhrin kana liang nu sejen nya liang awe kana liang belut gitu ya kasalabi seperti cara alladzi anu yarugu anu gadagidi nu kaditu kadieu itu saklab qalu nyarios para sahabat wa mata jeung eta iraha dalika ari itu kajadian ya Rasulullah ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Rasul idalam tanal di mana-mana teu ngarawat anjeun al ma'isyata kana kahirupan illa bima'asillahi kajaba kalawan pirang-pirang maksiat ka Allah fa idza kana maka di mana-mana bukti naon dalika zamanu itu zaman halat nyata halal naon dalika zamanu itu zaman halat ta halal naon al azubatu lelengohan. Qalu nyarios para sahabat wa kaifa jeung eta kumaha dalika zaman ari itu zaman ya Rasulullah hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qad amarta jeung nyata parantos marentah Gusti nikna ka abdi sadayana bitazawiji kana nikah qala ngawaler Kangjeng Nabi annahu sanyana kalakuan idza kana eta di mana-mana bukti naon dalika zaman itu zaman kana tah bukti naon halaku rajuli ruksakna hiji lalaki ala yadi abawaihi netepan kana leungeun bapakna itu rajul ibu ramana itu rajul pailam yakun maka lamun teu bukti lahu eta tetep pikeun itu rajul saha abawani fa'ala yadi zaujatihi saha abawani indung bapana itu rajul fa'ala yadi zaujatihi maka eta netepan kana leungeun pamajikana itu rajul wa waladihi jeung budakna itu rajul fa ilam takun maka lamun teu bukti lahu pikeun itu rajul saha zaujatun pamajikan wala waladin jeung teu aya budak fa'ala yadi korobatihi maka eta tanggung jawab leungeun maksudna mah tingkah atawa sikap karabatna itu rajul qalu nyarios tumaros para sahabat wa kaifa jeung eta kumaha dalika ari itu halaku rajul ya Rasulullah hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rantos ngawalar Kangjeng Nabi yu'ayyiruna pada nyela pada moyok pada ngahina itu jalma-jalma saha abawaihi jaujatihi wa waladihi wa korobatihi eta
bidoi kilma isati kalawan sabab rupakna kahirupan paya takalapu tuluy nyuprih karipuhan atau nyieun karipuhan itu rojul makana perkara layatiku anu teu kuateun itu rojul hatta yuridu sehingga ngadatangkeun itu nu kabeh. Mana nu kabeh teh indung bapakna atawa pamajikana atawa budakna atawa kerabatna mawaridal halakati kana pirang-pirang tempat kabinasaan. Kieu di dieu teh di bade nyangemkeun ya. Dina zaman ayeuna umpamana atawa di mana tumiba datang hiji zaman anu mana dina eta zaman teh moal bisa salamet jalma anu ngarti kana agama alias urang teu bisa salamet teu bisa menghindari tina kondisi zaman ayeuna umpamana. Sanajan urang apal kana pangharaman jeung kana nu halal teu bisa we. Kecuali bisa salamet nate ku menghindar tina situasi jeung kondisi eta zaman. Maka menang pikeun nu jadi salak, pikeun nu jadi lalaki ngajomblo. Kunaon maneh teu kawin, abi teh lain alim kawin, Pak Ustad. Kunaon maneh teu nikah, abi teh sanes alim nikah. Ngan ku situasi ayeuna mah abi teh bingung kudu nganapakahan pamajikan. Nah make kudu bingung sabab zaman ayeuna mah eueuh deui cara nganapakahan pamajikan teh kecuali ku barang anu haram. Gambaran misalna geus pake uhna dunia we. Geus teu mengenalkan anu halal kapan atuh ayeuna masuk kabayang. Daek teu daek urang teh dijajah. Tapi urang oge teu bisa menghindar. Di sisi lain kecanggihan teknologi itu manfaatna banyak. Contoh di angin ngaos. Ya. Jadi lain rekria gitu. Online teh. Sok aya kunaon maneh make ngaji teh online. Urang mah bisi ria, tanu kitu nu ria teh. Ku teu ngajina ria eta. Ku teu online ria gitu. Kunaon maneh teu ka masjid bilih ria abi mah ku batur. Kunaon maneh misalna teu zakat ya abi mah bilih disangki ria kuno sanes. Teu zakat jelema teh atawa zakat. Zakat fitrah mah teu katingali ku batur. Nu kitu nu ria teh gitu. Sabab boga rasa sieun ria, ku sabab sieun ria akhirna teu migawe kana pagawean anu hade. Taku kitu na teh ria. Jadi lamun urang ayeuna sieun ria ahkeun keur diajar ngahindar tina naon? Ria. Teruskeun nyeun kahadean. Atuh moal eureun-eureun atuh lamun kitu mah kunaon maneh teh Jumatan. Sieun ria abdi mah ku batur. Teu Jumatan sieun ria gitu kan lieur. Nepi ka teu Jumatanana. Nepi ka teu Jumatanana nu kitu tah zaman ria teh. Karena ini serba canggih, sok ayeuna daek teu daek, kersa teu kersa. Anak-anak ayeuna geus dirusak ku game online. Para remaja, para pemuda geus dirusak ku judi online. Nu kolot dirusak deui ku pinjaman online. Bener teu? Nu rumah tangga dirusak deui ku kontrakan online. Geus serba online sok ayeuna mah. Dimulai game online, judi online, pinjaman online, kontrakan online, judol, pinjol, ojol, pinjol, ojek kita mah, balikan deh. Game online ngaranna naon? Game online ngaranna naon? Game online, gemol gitunya. Ayeuna judi online, judol. Pinjaman online, pinjol, kontrakan online, konten. Nah karena kuningali situasi kitu umpamana menang ngajomblo, menang pahri ayeuna kunaon pahri teu kawin abi teu alim nikah Pak Ustaz alim sanes alim nikah. Ngan abi lamun nikah ieu kumaha nanggung jawab menjadi pamajikan abi. Sementara ayeuna kabehanana geus ngalakukeun hal-hal atanapi moal bisa usaha kajaba ku cara anu haram bae ku teu kawina oge. Jadi menang teu kawin teh lamun boga kasieun nganapakahan ka pamajikan ku barang anu naon? Haram.
Ari kena aya peluang jang neangan nafkah anu halal mah gaskun eta mah. Ulah dierem, eren kena juru panto, gencet saeutik. Dedetkeun we. Pokona mah kadituna teh pake kok brot lah. Eueuh deui cara hingga cara nanti nyaeta ku kabur ti hiji lemur ka hiji lemur. Abi rek usaha di dieu ternyata kitu deui wae lingkunganana, pindah di lingkunganana, tuluy we bahkan ka gunung. Makan tadi disebutkan halat al azubatu wal uzlatu, menang tah rek lelengohan alias teu nikah jeung ngahindar ti awewe dengan alasan sieun nganapakahan pamajikan ku barang anu naon haram. Eta di antawisna. Komo zaman ayeuna aduh. Kajeun neangan barang nu haram meunang duit dan pamajikan bantangor. Depok we pamajikan teh Depok ieu mah. Ya, ayo. Idza lam tanal al-ma'isata illa bima'asilah tuh. Gambaran kumaha di mana teu mampu teu ngahasilkeun kana kebutuhan kehidupan kecuali ku jalan maksiat, maka boleh eta ngahindar, boleh teu nikah. Nah, kumaha lamun kitu kajadianana? Wa kaifa dalika zaman ya Rasulullah? Rasul atuh kumaha lamun kitu sementara Rasul teh tos miwarang ka abdi pikeun naon? Nikah. Di sisi lain Rasul miwarang ka abdi supados ngalaksanakeun pertikahan, tapi di sisi lain Rasul oge memperbolehkan supaya tidak menikah. Lalu siapa yang harus bertanggung jawab? Jeung gambaran kumaha nu kitu? Idza kana dalika zaman kana halaku rajul ala yadi abawaihi. Gambaran atawa di mana-mana bukti dina eta zaman teh ruksak nu jadi salaki teh tina sababiah pagawean nu jadi indung bapana ikut campur kana urusan rumah tangga urang nepikeun ka urang nu jadi salaki terlibat tina neangan barang anu naon haram. Kumaha mun eta nu jadi salaki teh teu bogaan indung bapa, maka eta mah aya tina peran nu jadi pamajikan jeung nu jadi budakna. Matak lamun pamajikan ningali salaki hek misalna keur neangan pakasaban dorong ulah ngadona sia mangacedog wae kapan keur neangan duit sok urang bisa menang duit ayeuna ngan urang beunjat ladang judi atau ladang nu haram daek mana diparaban ku aing kudu barang nu haram. Nah gitu kan, sementara kan milarian pada melan teh teu gampangnya, teu gampang dan pada melan teh lumayan rada repot urang teh sesah. Kumaha lamun kitu? Fa ilam takun kumaha lamun teu bogaeun budak? Muadzin Allahu Akbar. Dapat.
teruskeun aja. Nah, dilanjutkan. Soal tadi kan tanggung jawabna kitunya, tanggung jawabna teh karena saha. Nah, tina sababiah kitu akhirna nu jadi salaki teh dicela atawa dipoyok. Maneh mah geus kawin teh teu daek wae boga duit gitu. Padahal usaha keur ikhtiar. Ngan peda meureun nya penghasilan ngaranna ge jelema ada teu angernya. Pelajaran jang iya calon ibu-ibu. Salaki keur usaha, salaki keur ikhtiar, tapi nu jadi salaki teh kajen dina usaha penghasilan leutik atawa keur ikhtiar tidak mencukupi kebutuhan. Tina sababiah tidak mencukupi kebutuhan keluarga. Nah, nu akhirna nu jadi salaki teh dipoyok ku mitohana, dipoyok ku nu jadi pamajikanana, dipoyok ku nu jadi dulurna, dipoyok ku nu jadi budak-budakna. Karena dipoyok akhirna fayatakallafu malayatiku hatta yuriduhu. Akhirna nu jadi salaki teh geus we neangan harta bari neangan harta, neangan materi, neangan duit, bari migawe kana pagawean nu matak moal mampu, maksakeun karep. Maksakeun karep. Aya cenah itu pada melan, naon pada melanana? Ah lumayan da sabaraha gajina? 4,5 juta. Wah atuh lumayan ari kitu mah naon pada melanana? Ngabrugan tangkal salak, atuh ruksak nu sawak-awak. Hatta yuridu mawaridal halakati, sehingga ngadatangkeun kana karuksakan, kana tempat karuksakan, atawa kajeun bisa ngahasilkeun duit tapi ku ngalakukeun judi, bisa ngahasilkeun duit tapi ku cara barang anu haram. Maka gambaran siga model kitu tak kajadian menang lalaki teu daek kawin alias lelengohan alias azubah wal uzlah. Menang lamun kitu mah menang. Maka cek tadinya kamari di sisi lain Rasul marentah nikah, tapi di sisi lain Rasul memperbolehkan tidak menikah dengan alasan tah nu kieu, di mana nu jadi salaki, di mana nu jadi lalaki boga anggapan urang di mana kawin teu mampu nganapakahan ku barang anu halal, dina mampuna oge ku barang anu haram, maka teu naon-naon. Berarti bener-bener dipikirkeun ku urang. Wa majeng kana perkara pihak nu eta tetep dina kitab Awariful Ma'arif aidon deui. Wa nasu jeung sahibu Awarifil Ma'arif, maksudna muallif kitab Awariful Ma'arif hu kana itu mah. Wa fil khabari jeung dina salah sawiosna hadis yati bakal datang ala nasi si Uki riwayat. Yati bakal datang alan nasi ka jalma-jalma naon zamanun hiji zaman yakunu anu bukti naon halaku rajuli ruksakna lalaki ala yadi jaujatihi netepan kana kakawasaana pamajikana itu rajul wa abawaihi jeung indung bapana rajul wa waladihi jeung budakna rajul. Jadi bakal datang hiji zaman di mana eta zaman teh seorang laki-laki eueuh harga dirina alias dipoyok, dicela boku pamajikanana atawa ku indung bapana atawa ku mitohana atawa ku nu jadi budakna. Alasanana yu'ayyirunahu sekedap yu'ayyiruna punten pada nyela itu nu kabeh
hu ka itu rajul bil pakri ku sabab pakir. Karena teu bogaeun duit nu jadi lalaki dipoyok. Karena teu bogaeun materi nu jadi lalaki dipoyok eta teh bakal nyata. Matakna pikeun ka kiwari kan loba jalma anu moyok ka lalaki, nu moyok ka nu jadi suamina tina sabab pada melanana teu sesuai jeung harapan nu jadi pamajikanna. Atawa teu sesuai jeung harapan nu jadi budakna, atawa teu sesuai jeung harapan indung bapana atau mitohana. Itu teh kanyataan teh ayeuna teh. Sehingga wa yukallifu jeung merdih itu jalma-jalma huka itu si rajul makana perkara layutiku nu teu kuateun itu rajul kana emak. Nu akhirna nu jadi mitohana, nu jadi indung bapana, nu jadi pamajikanna, budakna nitah ka salakina atawa nitah ka bapana, nitah ka eta lalaki. Wayahna maneh kudu gawe naon yang penting mah meunang duit kan tanpa disadari akhirnya tidak sedikit dan tidak kecil kemungkinan nu jadi salakina nu penting mah iki cenah mah aing neangan duit teh bogana aing eueuh harga diri ti keluarga tah di dieu nu jadi persoalan teh akhirnya neangan we barang nu haram akhirnya neangan we pakasaban anu teu halal maka fayadkhulu tuluy asup itu rajul al madakhila kana pirang-pirang tempat asup allati anu yadhabu nu ngaleungitkeun piha dina itu madakhil naon dinuhu yadhabu anu leungit piha dina itu madahil naon dinuhu agamana itu rajul payahliku maka cilaka rajul akhirna kan agamana eta rajul agamana jelema teh geus teu dipertaruhkeun dina urusan keluargana teh da ieu kejadian teh. Lajeng hiji dilah urang diterehkeun. Fawaidun ari eta pirang-pirang faidah. Enten beun ieu pelajaran hiji pelajaran atanapi naonnya persiapan ka anu bade rumah tangga atau anu can rumah tangga dua oge jadi wanti-wanti jadi pepeling kanu geus rumah tangga. Apapun pekerjaan suami kumaha wae kaayaan nu jadi suami sakemampuna suami ikhtiar milarian nafkah maka hormati kudu jadi istri ketika istri menghormati dan mengamini pekerjaan suami bari pekerjaan nu halal tanda kutip maka eta justru bakal ngagampangkeun kana usaha nu jadi salaki karena rata-rata loba nu teu sabar nyang hareupan persoalan ekonomi dina rumah tangga loba eta teh teu saeutik nu pasea dina karena masalah naon ekonomi jadi hayangna teh duit teh aya we kan ari urusan rezeki mah lain urang nu nangtukeun Allah kajian gaji badak pengeluaran naon badak atawa kajian aya duit meunang ayeuna isukan teu meunang mun dina dagang mah ayeuna payu isukan teu payu ayeuna meunang duit 100.000 isukan buat 75.000 bahkan nepi ka 20.000 bahkan bisa teu payu tadi dia diuji na teh diuji nanti belah dia mata kudu menghargai seorang suami. Fawaidun ari eta pirang-pirang faidah. Al ula ari nomor kahijina lin nikahi eta tetep pikeun nikah fawaidun ari aya pirang-pirang faidah. Wa aqdamuha jeung ari pangunggul-unggulna itu fawaidun nikah tolabul waladi eta ngarah boga budak nyuprih budak hayang boga budak wa apatun jeung ari paapat aya caya kumaha ieu wa apatun jeung aya pirang-pirang pancabahaya Ica apat ngelet dia ka Ica ki langsung jadi dina nikah teh aya dua nya dina nikah hiji aya faidah nikah dua aya apat nikah aya bahaya tina nikah panca bahaya mana wa aqdamuha jeung ari pangunggul-unggulna tina itu pang agung-agung lain pangunggul-unggul hampura pang agung-agungna tina itu apat al hajatu eta pangabutuh ilaktisabil harami kana nyuprih barang nu haram Allahumma ya karim wa qad jama'tu jeung nyata ngumpulkeun kuring pawaidahu kana pirang-pirang paidahna nikah ma'a ba'di apatihi sarta saware pirang-pirang bahayana tina nikah. Jadi kieu meureun dina nikah teh aya faidahna aya marabahayana.
Mana faidah tina nikah? Gaduh murang kali atawa hoyong gaduh turunan. Mana mara bahaya panca bahaya tina naon? Tina nikah nyaeta di mana geus rumah tangga nyuprih pakasaban anu haram karena boga rasa sieun pakir atawa sieun dihina ku batur di mana teu boga duit. Fawaidun nikahi ghadul basari tahsinu farjin wa raja nasrin duri tasfiyatul qalbi kada takwiyatuh alal ibadi wa kada istirahatuh min tadbiril manzili wa takallufi riyadatun nafsi fara'i waktafi wal ghina aidan wa tila'ul insani 'alal ladzi yashukuhu ilal janani afatuhul ajzu anil halali wa an huquqiha fi kulli halin. Fawaidun nikahi ari pirang-pirang faidahna nikah ghadul basori eta meuremkeun panon. Naon maksudna? Tidak melirik terhadap wanita yang lain. Kan geus boga naon pamajikan. Awewe tidak melirik laki-laki yang lain. Kenapa? Karena sudah punya suami. Tahsinu tur ngariksa. Tahsinu parjin tur ngariksana kana parji. Artina lamun geus kawin maka panan bobogaan teh moal sagayah diasupkeun. Da geus aya palawangan khusus. Nya kitu nu boga palawangan moal sagala menta diasupkeun. Da geus aya deui anu rutin ngalongokan oge ngalebetan. Itu bade ka mana aa? Malam Jumat bari naon? Depo. Waroja naslin jeung boga turunan ngarep-ngarep boga turunan durin anu deres loba. Jadi loba budak teh alus teh. Tunji meureunnya ya. Setahun hiji. Tasfiyatul qalbi tur ngabersihkeun hate. Kada eta nya kitu deui itu tasfiyatul qalbi takwiyatun hu ari nguatanana hate. Nguatana qalbi. Alal ibadi kana ibadah wa kada jeung eta seperti tasfiyatul qalbi istirahatuhu ari reureuhna jalma min tadbiril manzili tina ngatur rumah tangga wa takallupi jeung nyieun pamerdi riyadatun nafsi tur ngalatih nafsu farain siroin ka mananya farain maka kudu ngaraksa anjeun waktapa jeung kudu ngalap cukup anjeun wal gina jeung kasugihan ieu bojo aidon deui watilaul insani jeung ningalina jalma-jalma alaladi kana perkara yasuku anu ngajadikeun sono itu ladi hu kasih jalma ilal janani kana asup pirang-pirang surga apatuhu ari RW na itu nikah apa teh RW Pak RW apa tuhu ari marabahayana nikah al ajzu eta apes anil halali tina kasab neangan barang halal wa an hukukiha jeung tina pirang-pirang hakna itu jauh japi kuli halin dina saban-saban tingkah. Jadi kieu nya aya faidah nikah aya bahaya tina nikah. Mana faidah nikah? Hiji ngaraksa diri nya, ngaraksa anggota tubuh, ngaraksa parji. Nomor kaduana nya eta gede harapanana boga turunan. Kan ari teu kawin marek boga turunan ti mana? Teu kawin marek boga turunan ti mana? Boga turunan tah. Tilu ngabersihkeun hate jeung nguatan hate. Tilu opat ya. Karena naon? Karena ibadah. Nah, sabab ku nikah mah
tambah-tambah kaibadahan teh. Salat dilipat gandakeun. Mangkat isuk balik paso sore neangan pakasaban jadi pahala. Datang ka imah ngabungakeun pamajikan jadi naon? Pahala. Pamajikan ngaulaan nu jadi salaki jadi naon? Pahala. Beberes di imah pamajikan jadi naon? Pahala. Loba ku pahalana. Wa kada istirahatuhu nya kitu deui di antara paidah tina nikah teh aya rasa reureuh. Reureuh naon? Min tadbiril mangzili wa takalupi. Mun ku nikah mah sabab dina urusan rumah tangga nu tanggung jawabna dua. Hiji neangan nafkah, hiji ngaulaan gitu. Silih bantu, coba lamun sorangan, masak sorangan, dahar sorangan, ngepel ku sorangan, nyuci ku sorangan, sagala rupa ku sorangan. Repot, matak di antara paidah tina nikah teh tenang. Sabab geus boga tugas masing-masing, nya tenang, nya ngeunah. Teu kumaha teh eta. Kulantaran sakitu paroin waktapi kudu ngaraksa anjeun kana urusan rumah tangga anjeun jeung kudu ngalap cukup kana naon nu aya dina diri anjeun. Kan aya kisah, ya Pahri, karena Pahri sok di pasar kana ri. Nah. Pahri teh usaha teh maju. Aya kisah ieu. Aya jalma anu usahana teh maju. Saking usahana maju, di pasar keur maju usaha, ngong adan atau ngong pengajian atau aya kegiatan-kegiatan keagamaan teu bisa ngahadiran-hadiran acan. Naon sababna? Sibuk ku naon? Ku usaha. Teu bisa ngaluangkeun waktu. Pok ceuk eta jelema teh, Gusti, abdi teh hayang siga batur. De abdi teh embung ari kieu-kieu teuing mah Gusti, abdi teh hayang we cukup abdi teh dahar teh. Nu penting mah abdi mah dahar teh isuk, sore atuh sapoe 2 kali. Meureun belah dituna abdi teh dahar teh sapoe teh 3 kali. Abdi mah eta kahoyong teh Gusti. Singkat cerita, diijabah ku Gusti, asup ke penjara. Asup ke penjara 2 kali dahar sapoe lain. Cukup tapi mah. Ai begitu asup ka penjara eta ngahulang deui wae ngadoa deui wae Gusti da koyong abdi teh lain kieu Gusti hayang siga batur abdi teh tah urang teh sok kitunya urang teh sok kitu ai Gusti asupkeun ka penjaramu kapan paminta maneh teh hayang cukup dahar 2 kali cukup dahar 3 kali sok teh dibebaskeun ka penjara ente nah sula deui wae Gusti abdi teh da teu kieu tul we urang teh ngeluh ka pangeran naon maksudna geus naon nu dirandapan kurang nikmati jalani tanpa harus ninggalkeun kana kewajiban boh dunia atawa akhirat kitu entos. Jitu ku diperkeruh usaha lancar alhamdulillah ngan cirina kieu mana usaha anu barokah mana usaha nu teu barokah. Usaha nu barokah mah usaha nu teu ngahalangan kana ibadah kitu we. Usaha anu hade mah usaha nu teu ngahalangan kana ibadah. Usahana lancar si eta mah ibadah ngajina oge lancar beuh eta alus kacida ngan lamun urang usaha ngahalang kana ibadah sanajan penghasilan loba sanajan duitna loba untungna loba eta teu barokah. Dikisahkeun kamari Bapak silaturahmi ka Manunjaya ternyata Bapak keng ilmu aduh ya Allah ya karim ilmu badag kacida ieu ieu teh kacariosan dina hiji kitab tapi disampaikan diperjelasna ku Gus Dur. Saurpun guru teh Mang Bubung urang teh aya redaksi aya ibarat saurpun guru teh opat jajar ngan lieur ngabandunganana lieur mutolaahna nepikeun ka ku abi dicacana ka sasacik pangamaksudankeun kumaha nu bisa ngajawab cenah Mang Bubung cek pengurus teh urang menepikeun ka sirah bejad cek asana mikiran ieu kumaha ngamaksudana lieur. Singkat cerita pun guru teh ningalian makalah-makalah karyana Gus Dur. Dibukaan ditingalian. Ternyata aya ibarat anu geus dibahasa urangkeun di bahasa Indonesiakeun. Inti dina eta ibaratnya nyarioskeun kieu.
jalma bulak-balik ka Mekah nepi ka 13 kali. 13 kali ka Mekah nata. Hajian eta teh. Lain umroh, haji. Encan umrohna geus teu kahitung. Teu kurang kumaha eta jalma, hiji loba duitna, dua alus ibadahna meureun nya. Ku ningali kasat naon tah? Mata. Masih kene aya kolotna. 13 kali geus ka Mekah. Nalika panggih jeung kolotna, ceuk kolotna teh kieu. Pangyanakeun emer heg geus sian cai, tuluy we pangmanyurkeun, pangnyiramkeun naon pepelakan. Eta jalma ngajawab, aduh mah tuh kumanya ieu parameng abi teh kararago. Sementawis mah kumamah we heula. Ternyata didinya dibalas. Mulia kene jalma, hampura. Didinya dicarioskeun 13 kali ka haji, mang puluh-puluh kali umroh batal hancur ku sabab nolak kana parentah nu jadi kolot. Kumaha didinya disangemkeun? Tah, nu jadi ibadah mah nya eta, nu nalika dititah ku nu jadi kolot tuluy nganterkeun emer nu dianggap berat ku manehna. Allahu biakarim. Mangku emer dicayan ngarasa berat rek manyurkeun kana pepelakan. Ngahancurkeun kana ibadah haji nu 13 kali, kabayang teu? Artina rek hajian sabaraha kali oge ari ngaraheutkeun kana hate kolot mah aduh kade. Maka lamun urang teu mampu lebih baik menghindar daripada urang nyerikeun kana hate kolot. Aduh ieu kumaha Gusti. Nu akhirna didinya nu hiji deui saur putra nu teh keuna ku abi atuh pangyanakeun. Ternyata akhirna keistimewaan keunggulan dibikeun ku Allah teh ka jalma nu can pernah haji tapi mampu mawa cai nu aya dina emer pikeun nyiram tatangkalang eleh pahala jalma anu 13 kali ka haji. Kan ieu teh urang ibadah urang sagala rupa cantang tu naon? Hade cantang tu ditarima matak bener geuningannya ikhlas teh. Berat. Ari ikhlasna mah gampang, ngan ngamalkeun ikhlasna. Sigana saleuwih berat tibatan mangkul semen malin euy. Asli tah mangkul semen mah ku tanaga nya ku awak, paling nyeri cangkeng dipencetan, sok ikhlas beratna. Teu bisa dikumaha-kumaha tah. Kaikhlasan teh. Eta eta nya. Duh. Oh biakarin. Peun. Lajeng wal gina aidon watilaul insani alal ladhi yasuku ilal janani. Tuh faidah tina nikah mah deket kana pi surgaeunana lah gitu. Naon sababna? Unggal poe nyieun pahala Neng Masitoh nyadiakeun cai jang si Aa. Aduh bade damel ngabantun cai Aa eueut heula. Cek Aa teh hoyong diootan. Aduh dieueutan tah. Di Allah biarkan jadi pahala. Tak cep gitu. Mentak neangan kabayangnya cepinya. Cepi kabayang ka pamajikanna, hoyong di awak badag coba satpam sok atuh. Kagak make baju anu geus dinas kabehanana. Pas ka pamajikan hoyong di aing hancur euy wirang di dinya harita kene cep euy. Ngaulaan salah kita ibadah deket kenapa jadi nugas rumah tangga mah loba pipa halaleunana mata singkabita kawin teh nikah teh singkabita pa sakedeung deui kepanek nek prek jeung maulis. Allah ya Karim Gusti teuing ya tanggal 24 maulis rek nikah urang doakeun urang dorong ku saleh abringkeun ka itu urang muah ngahelar di ditu. Tah, engke kan kawin teh poe Rebo. Malam Kemis urang toong ku sarerea. Apa kata ahmoal kajian berang jam 2 aja nih. Ampun teh. Loba aya pahaleunan. Geus rumah tangga kitu Neng Rida. Terus entosan jeung Wildan. Jadi nikah teh loba ganjaranna teh. Apa tuh ieu apat deui wae. Tadi faidahna ta ayeuna mah bahayana. Naon mah bahayana? 2. Di antara kasieun, di antara kasusah,
di antara musibah nu besar dina urusan rumah tangga teh nyaeta nu jadi salaki teu mampu nganapakahan barang nu halal kanu jadi pamajikan. Nomor kedua nanya eta nu jadi salaki teu mampu nyumponan kana hakna nu jadi pamajikan. Tah eta nu pangberat-beratna teh. Sementara di antarana wa aqdamuha pang agung-agungna pang berat-beratna tina bahaya dina urusan rumah tangga teh eta nganapakahan pamajikan ku barang anu naon haram. Nomor kaduana teu nyumponan kana hakna nu jadi pamajikan. Tak mudah-mudahannya aranjeun sadayana ku ngaos ieu kitab Qurratul Uyun nu tos nikah berarti tinggal memawas diri, berarti aya kesalahan dina urusan rumah tangga urang perbaiki. Nu teu acan urang geus meunang bekal supaya engke urang geus boga naon referensi lah, geus boga referensi tah. Asaniatu sakitu da hawatos bari teraskeun kana sapinatuna jama sapinatu salat bade mulis siap gaskeunnya mulis lah di qadil imkan sacekapna jam 1 atau sukan nya margi tadi panginten dikawitan heula ku naon ku nakosah nya intina tetap urang istiqomah diajar istiqomah lah gitu nya diajar istiqomah sakitu sakabeh hatur hapunten nu kasuhun oge pengumuman ka para alumni pangawartosankeun pangajakankeun kaping 2 hiji alumnian ma'ruf tadinya Kang Yuda wartosan pokona manu kantos pasaran eta ge da alumni sami sadayana teu aya di benten-benten diantos kaping 2 hiji sasih Juli siang sareng wengina wayahna alumni dihaturanan hadir ulah boga rasa panggilan bapak tapi ieu mah panggilan ma'had tercinta panggilan pasantren aya di pasantren teh aya guru aya babaturan, aya kerabat, aya alumni, aya simpatisan, aya sadayana. Lamun baheula urang di pasantren mang tahun-tahun babarengan jeung nu jadi guru, atuh ayeuna maknya teu bisa nyempatkeun sapoe-poe acan ngahadiran silaturahmi ka ieu pasantren. Nu mawidi haturanan nu gaduh padamelan ti ayeuna tiasa naon ngaranna teh? Nah gitu atawa geus nitip aduh kapagawean teh rolling heula lah jeung urang itu hampura manawi tiasa kitu nya mudah-mudahan aya jalanna aya rezekina aya milikna ulah alit mana bapa mah karena yakin naon dikeluarkeun ku urang jangka makmuran lembaga agama itu sok ngagampangkeun kana sagala urusan karasa masalahna ku bapa karasa. Allahumma fiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Ulis